urang mah bisa ngak syariat nah kuliah tukar pikiran dihana pun urang laban ngajari bahagia ya Allah. Abah bagus boga kesadaran. Wallahu alam abah ieu masuk ke semua mah pamina. Kusama kusuma jeung ulama teh lain ya. Ari kusuma mah doang kupu-kupu, ibaratnya gimana lamun ulama mah truk jadi karomah. Ari abang engke di ieu ku bulan kusuma tah atuh. Ja ulama teh teureun. Ari petina mah Wijaya ya Pak. Coba kalau Sukma Wijaya Pak, kabar minggu kula ka batur. Aya Abah Sukma Wijaya di kula itu ya, di ujung kulon. Kalau pakai nipan batu tek pengituna ieu saya cari si aneh teh ya. Kula nu kawaraan. Urang Abah di ngomong koi. Bisa Lamun meresep tadi pula cerita paan anu di awal sampai ke akhir syariatna nunggu-nunggunya dengan naon diceritakan kita apaan semoga aya dina ya Allah urang kabeh pula pengikutna sangat rumit lamun sekilas kula. Memang manusia tebatur ku kula jelema anu salah nu kudu diomean. Loba kiai kabeh mulai santri. Jadi pemerintah kabeh atuh mulai rakyat meureunnya. Tah anu sangat diomean teh model kula kan jelema anu. Wala-wala. Bener kabeh mulai pemerintah. Artina kan keur memisahkan nu salah jeung nu bener, nu salah meureun kudu diomean kudu ngerti kan kitu. Nah ieu di dieu na bae. Sangat krik batin ge kula. Ya Allah disadapun urang ya Allah. Pajerit bahagia. Kula ngabaca kula bae dihandap ku salah kula nu deukeut jeung lurah menang bantuan nu dihandap pun nu kabina-bina mah saya teh mah bodoh ieu cokot le bantuan pindahkeun ka nu ieu tah nu eta bahagia sareak segera dikupas muga aya dina Allah nek saha eta nu bisa ngabaskeun nu eta. Datang bantuan Sinamin batur korban main nama buayu yang buka toko pula orang diena bukan kono sanajan kena himbasna pula nu wilayah Sinamin eta perlu dipikiran kok baji pilung karena Allah rek lewat saha manusiana nu ditempuh ku urang doang kereta jalan ku baji tabrak kucing di terminal mah kareta mentolokeureun. Jadi musimna sedih leungeun kana bintang 8 tah. Ieu jawab bab tsunami-nya. Atuh DPR mah kuat di jualan di kamar. Oke, ieu bab tsunami. Ono batur mah kolegian mah gering. Oh. Nanti bukti. Pulang kan rumpang bae orang nyebutkeun bae manehna. Jadi ieu digerakeun alam. Udah nyalakeun ke paribasa teh nya. Ieu digerakeun alam bab tsunami. Jadi laut ge hewaeun, tanah hewaeun dipake maksiat. Sekadar kurang mah nya. Mohon. Anu tentang eta bae Allah. Rasana Sarakah ieu. Jadi bumi di laut itu istilahnya hewa lah karena prajurit Allah. Jadi tentara Allah mau aya bisa nunandingan. Tentara masih bisa kan, tapi tentara Allah mau bisa angin lah, laut dan gitu bah. Kita lupa penting kurang selamat gitu bah. Jauh bah itu terang mereka bab tsunami ya Allah ngeri lah cilik lah minta laut dipakai cukup
Lempang, mula ka kacamatan kita Paduliran Garaba, kali ke kacamatan di Bantuan. Bahagia eta. Datang kaditu nu menang milihan di karungan bagus, bah. Dikirimkan ke kami, nu bagus nu dipilihan. Dan jawaban gitu saya tuh coba. Dua-duanya saya. Lain abah aya nu jawab itu seperti apa? Tapi dua-duanya saya tapi ternyambung. Jadi istilah jadi yang sering Jadi jadi kabarna tsunami eta ya wih jinanya naon. Dijawab naon. Tapi terus bae, terus tadi bae. kan bab tsunami dia pula Tapi salah, bukan itu jawabannya. itu mah eta bae Lain jawabannya. Amun dia kan keluhan tentang bantuan tsunami. Tadi Pak Haji apa jawabnya tentang apa kunaon nih tsunami terjadi kan gitu jawabnya. Jadi ternyambung. Jadi ternyambung. Lagi larina orang karena Allah ngelingan, ya kan? Iya mah karena Pemerintah karena sarakah menerima. Itu nyambung ya. Makanya disambungkan deh geura. Eta tadi teh cipula anu hukum dijieun ku manehna nu ngalaksanakeun manehna. Jawabannya tah saya tahu. Saya tahu jawabannya betul. Tapi dua-duanya saya. Dulu ya. Terus dan baik. Turu ya entah. Jawabannya benar. Benar sebetulnya jawabannya. Kenapa terjadi tsunami? Kenapa terjadi banyak bencana alam? Jawabannya udah benar, bagus tadi. Beliau mah, cuman ini pertanyaannya bukan itu. belum kita isi pas kita Ngelingan kan? Ngelingan. Kapula ngelingan. Dikoyangkeun ku anu dikecrokeun cai. kita Jadi cek budak pemuda mah eta pan mah iraha abah asmar tsunami deui. He dia ulang alujak. Miloba naon? Proyek di bayar. Proyek kan. Jauh. Kan dia mau nama. mantan hakim ge bekerja Nah, itu mah beda. pas di dia di sumur manehna mah dicanakan eta loket Caina jang sur ulah ieu cai loket segala nya bah, aya ka ditu. barang berharga eta dilaporkeun ka pemerintah Pak Sugiono eta Bah, nek nu leutik nek macacan cek kain bebek cek kain patok-patok. Ya. Kenyataan pula mah kitu. Gara balik Mas Mar. Kuar itu engkal tuh nek bongkar ke kereta mukti. Pugu keur muat beas kan nunggil DPR. Mesti bakai mah. Sampai didilian pula di inti. Pas kula balik di bare kula ti desa kunan ieu ai kardus-kardus semua ai dibuka cangkit udah laletik. Demi Allah demi subuh. Otak udah laletik teh. Mal bundak kata jelema. Ai kardus emi. Ai dibuka cangkit udah laletik otak sagalana. Ento bah cek orang eta teu sakit hati gunung mana tega-tegaan amat cek ulah. Beragam kacamatan di pilihan mah. Nu bagus di pilihan, nu goreng di karungan bagus kirim di ka desa. Untuk kula tadi. Kontak si kula tadi ngamon ge rabah sareang segera dirikeun ratu adil ulah milih bulu. Itu miskin ieu jalih harga ieu makhluk Allah. Betul ya Pan ya? insya Allah sama meh Ratu Adil lahir ge aya kene masih kene anu bade Apa Haji mah Pak Andiri itu diangkat di satu kali mau deket ke pusat di luhur. Kali mau desa terakhir di gitu. Tanya keterangan teh iskuari mah ibu kota Jakarta isuk ning boget dalam musni kawan tiningang kamu terus nyampe ka waktuna. Ujung kulon rek dijadikan kota musina setengah modar. Nu di ala boncel buyur kami ralieur. Sebenarnya tahu ya. Ayo ditidur di mana ya? Punten salah teh teh kula. Nu maling kotok digebuet. Badak mah kula dipentak kulit na teh beunang kudu dengan dijual kudu.
nungguan sa iyo bahaji pengeluhan pula mah di pihak miskin di pihak bodoh mohon pula dengan hormat ribuan syukuran kepada Allah pada sangat bahaji sekolah-sekolah pula kedua pula tolong pikirkan nasib kami tersisih dah tukang demo akhirnya keajur-ajuran baru payah Maka denles amun bareto cita-citana Sultan waktu hari ngabulkeun ya ngirimkeun ribuan jelema ngabangun pangkalan militer di ujung ku. Kami orang kuarinya pusat pangkalan militer di ujung ku. Mun harita Sultan Aliuddin ngabulkeun gitu ngirim pasukan ngirim rakyatna ke ujung ku. Mungkin lemon rame kuarinya. Ting buricat burinyai. Jadi pangkalan militer di ujung ku. Belanda itu bareto bah. Hampir ya. Hampir ya. Ya gudang nama kuari bahnya. Ya. Gudang gudang senjata teh gudang nana. Di ngulon. Tah ieu mantap sejak kejadian eta teh ya. Benduna denles ka Sultan Aliuddin harita. Dihancurkan eta keraton Sorosuan teh. Karena nolak ngirim rakyat teh eta ka dieu. nah nek pula nyambung teuing ku abah dianggap napak keboge carita napak keboge balik ka urutnya jadi mulai ngoyak-ngoyak leuweung pula leuweung ya tadi cuk hate marek kita ngamohon cuk bahasa bateun malam ieu perbatasan Nol sahur nol. zaman Belanda teh kaki gunung cik pula ngamohon mohon dikembalikan kembali ke zaman Belanda perbatasan patah kucinan cik baris kolot pula iya ini satu nah kembali kokunan pula ilu gaul jeung PPA pada waktu tahun sabaraha dan ramil nitah 1 dan ramil melah jagong 2 hektar per 1 dan ramil pula ngoyak-ngoyak leuweung dibawa pula jadi mitana bahkan pada saat itu pula dibawanya cara titik punata sampai kalurah Kasaman ke Cibayong jadi ikuti cek PPA mah petak jeung Kompas pula jadi RT di dia bah di Dungus Barang di ujung itu pula nyambung sampai kalinya disambung Lurah Ayu sampai harap pula makan itu mengikuti peta jeung Kompas cik gambar eta saat itu gambar muka tilu bah cik gambar udah menang belajar sekolah tinya enak jeung teh namanya tiba-tiba kan penanaman mahon ulah pemborong di RT 25 hektar pulang ngaborong pada saat itu peta menunjukkan kayak itu dicacar pula sampai kali pasang patok kena kayu 10 cm persegi luar sama tapi pasang di PPA panjat lamun salah apa Pak Ajat tiba-tiba menang pula nyacar dirobah ku perum kahanda tah hate litik eta kamari eta ilu ngamohon lewat paneta tadina kaperan ku kitu nah kapiharnan ya Allah lamun memang ia kana nasibkeun permohonan ieu ditanggapi paan toh lamun nya eta perbatasan kadinya baheula sugan teu boga ieu boga nya tadi nakan pulang ke bagian nilai tak sesenti dia ulah di situ pagi kan dibaca pula baji anu sangat dihandap orang muka bina-bina coba eta bah tah taruhlah permohonan tadi kena meureun aya jalan lebih bagus pan urang lamun ngalawan arus kumaha meureunnya maka pula sangat rasa boga berlian ieu aya paan di sareng abah diri sugan deket di luhurna anu bisa ngumaha kitu le demi umum kitu sarengatna kitu pan oh cenah toh itu atuh gaweana urang ai bahan urang bertangan paham aya urang meraya tadi teh hukum dijieun ku itu nu ngalaksanakeun itu tah kembali kadinya eta abah haji kula ya Allah abah haji mah apa ini dia bah apa
nu di kampung kuare ngan alhamdulillah kuare banyak bari jeung numpang aya bae nu boga sakotak-kotakkeun nu di dieu ku kula dihandap bah imah ieu numpang di tanah batur menang hasil menang ilu ngoyos di sawah batur ngoyosan sawah batur saya tak Abah Haji kata nukulat tadi kata pikiran ka Allah kita sugan benang gitu. Nah, Cimanggu masih tetap eta perbatasan. Sebab kula keur waktu leutik di dieu bapak kula hayu mat urang nyieun sawah balan ka Cikaung. Ya, nyieun sawah di Cikaung. Ke perbatasan mana? Cilintang. Tahun demi tahun pindah ke Cipunaga. Mageser. Punten kula mah eta alamun kuare eta ayam ku kula meureun eta kula berhubung ilu ka Batu eta gambar eki. Tah kapihernan sugan tea nya permohonan tadi paan syariatna dikabul ku Allah. Ah cenah teh dikabul atuh urang manusia ieu. Zaman ieu Misalbat boga kahayang perbonding sebelum lahirnya UPA Iya. Zaman dulu ya. dulu perbonding. naon tah ieu dumus balang coba punten kabari kolot kula. Masih singa ya? Masih singa. Kalau memang ieu tanah hutan lindung bisa ditukar jeung garita, apa benar teh kitu? Coba kula minta keterangan ti bari kolot dina paham. Apa benar bisa ditukar? Kumaha, Bah? Tanah di wilayah Dumus Balang ditukar jeung carita. Lamun toh ieu tanah bener-bener hutan lindung. Apa benar dikitukeun? Coba, benar teh kitu. Cuma semacam ganti rugi kali ya. Jadi harita aya zaman yang disebut sebelum lahirnya undang-undang pokok agraria ya. Itu ada zaman istilah perbonding. Perbonding itu hak kepemilikan yang dikeluarkan oleh Belanda. Jadi ada masa transisi. Jadi masyarakat boleh tuh ngurus menjadi hak milik. Gitu. Selama masyarakat belum ngurus, maka hak itu adalah menjadi hak negara, tanah negara. Banyak kasusnya sekarang. Iya. Kembali ke kurang katanya lama. Salah satunya ini asetnya. Karena dulu warganya tidak ngurus dari peroleh proses peralihan dari perbonding ke UPA, maka semua aset yang ada di sini menjadi negara, milik negara. Ditarik kembali. Karena nggak diurus awalnya. Karena diurus awalnya, gitu. Diukur doang. Ukur doang. Tapi teh diurus. Kan tadi teh diukur Secara- peta. Salah-olah tadi garap tadi milik Secara Ah. administrasi mereka nggak ngurus. Nggak ngurus, gitu. Jadi nggak bayar pajak lah intinya mah. Enggak, bukan itu proses transisi. Hak. Ya. Hak. Ya kan harus dibayar. Kamu cek orang teh mau dijin sertifikat. Nah, eta. Coba eta. Perponding ya. Perbonding. Sehingga peta dijieun di eta ya jadi tanah lindung, Tanah kawasan lindung, lindung. begitulah ceritanya. Karena nu ngurus. Nah, ngurus nah tahap yoga nah tahap itu. perbonding. Jadi boleh diserahkan negara waktu hari itu karena warga diberikan kesempatan masa transisi dari perbonding lahirnya UPA tuh. Nah, belum lahirnya UPA kan ada yang berlaku namanya hak kepemilikan yang dikeluarkan oleh Belanda namanya perbonding tuh. Ada masa transisi dari UPA Undang-Undang Pokok Agraria berapa tahun gitu ya. Nah, selama tidak diurus oleh warga, maka tanah itu menjadi milik negara. Contohnya ini. Kan aya patok-patok dah Belanda. Itu-itunya jadi ayah batas jangka batas tahunnya. Selama sekian tadi digarap berarti ditarik kembali. Gitu hasil. Jadi nu seueur-seueur ge tanah eta terus hage uga. Habuna pake lamun itu tetep bae negara diambil. Jadi berarti orang masih ulah dikutak-katik melalui pemohon burung itu tuh banyak. Mesti bisa itu tuh manfaatkan baik nu saya bisa Kan numpangkan. punya negara udah. Kayak gitu. Nah, sekarang itu Makanya disebutlah kawasan pemanfaatan hutan-hutan. Nah, Jadi zona pemanfaatan zona tadi. pemanfaatan kan ada zona-zona kan, ada zona lindung, zona pemanfaatan namanya di Taman Berarti Nasional. zona pemanfaatan ini mus aya digarap sawah. Sawah, kebon, itu zona pemanfaatan.
bener nama lamun ningali dina cerita abah mah atau memang diukur eta masyarakat heula nu nyeun sawah mah nya atunya kitu baheula tadi teh ya proses tadi teh ya karena heulan masyarakat aya di dieu karena masyarakat hari itu tidak ngurus nyuratan lah caranya. waktu harita Tapi bener mah bener oge tuh bahasa banyak. Warga masyarakat waktu harita ngabogaan tanah areal patok-patok atau bener. Cuma ketika aya proses peralihan teta diurus aja ku negara dialihkan pun jadinya kawasan hutan ya kecuali dari undang-undang konservasi tenan dirubah jadi kawasan hutan sosial. Nah, itu kayak kembali deh kan hak garapan. Tanah garapan dulu berapa tahun baru bisa dimiliki. Gitu. Asana mah kitu mun teu salah, Bang. Nah, awalnya kami kapungkur gitu. Karena kami ketidaktahuan teh ya. Jadi arahkeun ku balai. Lahan udah ada tinggal garap, tinggal kerjasama dengan gitu. Jadi tidak boleh menambah, tidak boleh mengurangi mah bisa dikurangi. Gitu. Kalau bisa dikurangi model sawah karena ini kawasan hutan tahun-tahun gitunya gitu. Kalau mau berubah hutan sosial lagi ya harus tunggu Pak Hamdan jadi presiden. Artinya tadi teh kita ulah nambahan sawah, kita ulah nambahan pekelakan kan. Memang diurang kan geus aya ieu. Gitu tah Bang. Eta kan konflik na baheula kitu lain, Bang. Konflik itu kan baheula kitu ya. Konflik masyarakat dengan kita dengan kawasan. Ta alam abdi eta di dia alam abdi mah ya kakarak di waktu jadi SM teh aya bahasa eta ya. Keur alam momen tukul lurahna. Kan aya baheula patok-patok Belandanya. Ku saya. Kuku nyuran teh. Eta perbanding kan aya batas waktu Belanda di peta-petakan. Maka kembali lamun ngitung Tanjung Lame jeung Legon Pakis atawa sampai sisi punal mah kami meninggal buleh ka dieu. Karena kan sebelum arus dampak pembangunan tol sakedeung geus Tanimbar. Artinya dampak membangunnya pasti akan terasa ke ujung pulau. Orang mulai migrasi ke ujung pulau, berinvestasi. Sebelum orang itu, ya tokoh para tetua kudu segera menyelamatkan dengan naon eta dengan tadi teh orang terkonservasi supaya ulah kajamah itu. Ieu mun kurang kota mau geus beak bae ya beak pokona para pemodal geus datang ka dieu mah bah itu gedung kayak di pelakan tetangkalan gitu dipatok kunaon eta tadi teh urang saran balai teh eta satu bang nyampe tol ke Panimbang. Coba telur itu kumaha orang mengikuti itu aturan kan. Itu orang aya bocoran kieu. Bocoran apa? Lamun agraria kawasan adina hajaan nya langsung ke KDL itu Cipini atau Tanjung Lame kan aya data bisa aja karena pula geus pernah nguruskeun tanah perbata. Terus kalau paket nih kawasan beda bah ieu mah sudah mulai dibuka oleh pemerintah sekarang ramai nih pemodal investasi spekulasi. Enggak, itu kan pasti datanya ada di karena masyarakat ujung kulon tidak melindungi diri. Enggak sama. Bahaya bah tergerus nanti. Itu yang namanya Ganesha itu orang luar bisa sampai ke sana dengan kecanggihan alatnya. Awas hati-hati. Gitu bah. Makanya dijagaan ku koperasi kayak gitu. Nah, kami mah salah satunya yaitu tadi itu artinya itu penyelamatnya. Iya, penyelamat melestarikan kawasan, melestarikan alam jadi lain ngarubah tanah jadi bangunan lain bah tapi tanah ieu kumaha carana jadi duit jeung masyarakat eta gitu. Syukur-syukur ujung kulon ini ketika diberdayakan oleh kita bisa menghidupi semua dampaknya itulah.
pokoknya mah gede bah kalau mau ningali perencanaan pembangunan sampai ke kawasan ekonomi datang spekulan tanah Setuju, Bang. tahu bah non beli keruk bah Bahaya tambah bahaya pokoknya mah jadi penonton deh orang video mah orang Amat semua. ujung kulo digeri dan buka duitnya ya. tinggal cerita doang ujung kulon. Tinggal cerita bah menteri kuari orang sedini mungkin dia mah melindungi diri berproteksi. udah jadi benteng bah itu. Jadi ayah saya abah mengajukan nanti yang kedepannya nanti orang-orang di atas Mengajukan seperti naon? konsep, ya istilahnya memohon untuk bisa jadi apa aman gitu tanah digarap kan ada kausep ada kerajaan yang di atasnya kan bisa mengayomi bisa bertanggung jawab untuk kepemerintahan maksudnya gitu aja. Karena kalau tidak ada dari pusat tetap aja Sama Pak Haji Andan banyak yang nyari tanah daerah Lur dan tapi Nah, tadi supaya paham ya. Seolah-olah kuari kan masyarakat negara garapan di kawasan ya. ya Baik kebun atau sawah. boga Sementara kuari pakai ekonomi nak kehidupan kan gitu. ada cirinya. Jadi apakah nunggus jadi eta? Apa nek diserang tadi ku jelema? iya kalau kita tidak melindungi diri Arti kata melindungi diri kan tadi mengikuti ke arah tadi iya nya. ya melestarikan Melestarikan orang. menjaga Menjaga. alam Asa jeung urang iya. Ya jeung urang kan teu bisa nambah. Kan teu bisa nambah tapi kan anu garapan sawah kita tetep bisa digarapan. nambah tapi hasil yang warga Mohon.